Orang Banjarmasin tuh mah. Rizki anak soleh areginya. Sing dibarokahkeun ya Allah. Kunambe tepat. Aya ajun mama ajun Trisakti. Kunambe panggi. Geus siap eta budak dibikeun yeuh nek mencuk. Serang salira. Areki aman tani bos sayur mayur cibitung. Beres. Ini semut nak. Serupian nak. Koyong kenal. Anjing. Duh aduh. Sah namin nak. Salira kagungan sang kasetut nabian-nabian aduh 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 saanjeun manis amutna saya rupina loyong kena saanjeun. Aturan ai aregi saya rupin mama gitu kok deui ai goyang kena saha ai dodoh doh doh no manis ngamut diserangan aregi abang tani bos sayur mayur saya rupin diserangan ayah ajun mama ajun goyang kena ada nih saha ajun duh aduh saha namin salira
kabur anjing koyok terang kamu mina asa kukaduna sahanjing buh aduh sahanamina ayah aduna trisak tiang bangir sayang deh kasetin nabi nabi aduh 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 anu manak kapayunan aregi amatan limo sayur mayur deui sayang deui aturan kapayunela mamaju sayang deui ilang barang kaci deung tali kelang abara jadi ci pelaso kita nyari diri bagja dengan di bageran